Tuhan nuju karerek we jadi qabla ya budul harsh ya tilam kulem jungjunan masih haneut keneh di perjalanan yang begitu naon jauh, perjalanan yang begitu naon panjang, tapi kujungjunan hanya sekadar beberapa menit atau beberapa detik. Lamun kerja lemah anu geus percaya kana karomat mal hese ya. Tapi lamun kerja lemah nu can percaya kana karomat tentu bakal ngerasa bingung. Ari kerja lemah anu geus percaya karomat mah kieu para wali Allah ku Gusti Allah Ta'ala sok dipaparinan karomat ya nunggus diaji teh anu mana ya karomat teh bijilna teh hiji kuntu sam'ahu di mana jelema geus pikadeuneuheun Gusti Allah mangka pangdanguna jadi pangdangu Gusti nu teu kadek ku batur jadi bisa kumaha. Nah oke wa basarahu paningali Gusti Allah nu teu kaleu ku batur karena paningalina atuh da paningali mati Allah maka jadi kumaha jadi katingali jadi awas wa yadahu allazi yabtishu bihi leungeunna oge para wali mah jadi panangan Gusti Allah. Apapun yang dikerjakan pasti kun fayakun jadi ya warijlahu tah kaya eta ingat warijlahu jeung sampeanana para wali mah itu adalah sampean Gusti Allah. Dina arti sampean Gusti Allah Ta'ala ari momoh Gusti Allah alam dunya ya aya jauh momoh Allah mah aya sateu jauh ceuk saha ceuk urang ari antara dunya jeung langit 7 lapis momoh Allah jauh henteu teu ari lapisan ka-7 Sidratil Muntaha nepi ka aras momoh Allah jauh henteu aya sateu jauh momoh saha momoh urang kulantaran jelema geus jadi kadeudeuh Allah mah suku nage suku saha suku Gusti Allah di eueuh bahasa jauh nu jauh teh dikumahakeun dideukeun alam dunya nu sakieu leungana dijieun sagede balbek plen dina dapaleun kitu ngana teh nya we sok disebutkeun khotwah teh nyaeta para wali dipaparinan khotwah tuh seperti anu di itu teh anu Syekh Bangkalan Madura kan anjeunna kasontenan salat asar tah diiring ku muridna nyaeta Hadratus Syekh kayak Hasyim Asy'ari teh kabur urang muru ka itu we ka mana ka Mekah milari baralang langsung ke Mekah suping ke Mekah teh can ada asal can sakit eta teh khotwah sampean Gusti Allah gitu ya. Nah itulah oke seperti mana deui seperti anu di Cikadueun teh Syekh naon teh sebenarnya Maulana Mansuruddin ayeuna mulih di Mekah karena memang diperintahkeun ku Ramana Syekh Abdul Fattah Tirtayasa teh ada engal mulih. Nah ari ayeuna sudang silang heula ka negara-negara nu sejen disebut negara majeti segala rupa deui ya segala rupa nya engal mulih ka Mekah atusna mulih ka Mekah ayeuna hayang engal mulih ka Banten tuluy ayeuna nateuleum kana sumur jam-jam burial di mana di Banten kita geningan eyang pemijahan di pemijahan aya guha an dina jero guha aya jalan parati eyang ke mana ke Cirebon parati jalan ke Banten parati jalan ke mana ke Mekah begitulah da ajeuna mah tos kagungan naon teh sampean saha tah gitu jadi sampean Gusti Allah mah aya jauh tong bujeng-bujeng gitu, tong bujeng-bujeng gitu, cenah mama bojong, cenah mama rene, beh dia,
ti Cibabat treng jam 6 maghrib saur ayang Cibabat dek baruka di dia sawios bade ngabujeng ka bojong wae si Cibabat ngaganeang eta apa saurna mama jengan sayuti saurna mama bojong saurna mama rene gitu. Make jeung sumpang-simpang ka Cigonewa simpang-simpang ka era mana ya tayangna ya dahulu maari nepi ka Citunggul ai saur mama bojong bade abdi mah bade ngabujeng ka itu ka bojong cenah saktara aya nu adat gitu. Aya kami mah jadek moro buka ka Mahmud saur mama Rene teh atuh mama bojong mentas nah rakit yang Rene mau ke mana ka Mahmud ai nepi teh ka bojong jam teh treng jam 6 keneh da sampean saha tah kitu teh naon teh karomat gitu eta teh naon teh karomat di mana jelema geus percaya kana karomat lah nu mata sok nyarioskeun mukjizat karomat geus kitu bijieuna ti saha eta lain ti nabi ti wali hari ieu Isra Mi'raj ngan ukur sakieu bijieuna ti saha bijieuna ti nabi malah nabi ge lain nabi biasa rajana para nabi nu mata geus we no comment lamun jeung mah geus percaya heula kana naon kana karomat jadi kan sakieu teh kitu ngan lamun jeung mancan percaya kana karomat tetep leuh maknya bari can heuleuh kitu tah can heuleuh karomat mata diajarkeun ku nabi diajarkeun ku para ulama percaya heula naon karomat ngarangke begitu datang mukjizat teh gitu di mana geus percaya naon karomat ngan kulantaran ieu mah keur ngalalakonkeun ai keur ngalalakonkeun mah teu katingali ti jauh teh ai kenyataan mah ngan keur sakumaha sakiceuk kitu lah cek urang teu ketinggal biar kurang nah ya geus beres sadaya geus barokah